Ngevlog deui tatangga. Ieu teh meni cing tarumpuk kieu nya tatangga. Urang beresan we ayeuna mah tatangga rencangan abdi. Dikeureuyeih we sakedik-sakedik tatangga. Alhamdulillah ieu teh gratisan tatangga. Ayeuna mah urang beresan ditelepan heula sadayana tatangga. Lebar atuh da kakebulan nya, ayeuna mah urang tilepan sadayana, urang lebet-lebetkeun deui kana palastik. Da ieu teh sadayana teh engal tatangga, acuk baru. Ieu teh bingung ari seueur teuing kieu teh tatangga. Rencana teh ieu teh da hoyong dilelangkeun tatangga, diical mirah mangga ah. Urang beresan we ayeuna malah nya tatangganya, kembali ke topik awal. Dipalastikan deui ku abdi teh ieu tatangga supados rapih nyimpen kana romarina. Pami aya nu peryogi mah mangga we nya tatangganya, dimirahkeun pokona mah. Alhamdulillah icalan jersey seueur jersey itu, icalan makanan seueur makan. Ayeuna mah atuh doakeun tatangga, abi teh hoyong icalan mobil we, engke seueur atuh nu masihan mobil kitu panginten tatangganya. Teu karaos tos bade beres deui tatangga ieu. Alhamdulillah sahunyudan ieu teh tos seueur tatangga. Ieu teh nembe sabagian, anu sanesna atos dina lomari. Hatur nuhun tatangga.